صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته الكرام، ثم إلى حضرة إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والمصنفين وجميع الملائكة المقربين، خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها، خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، ونخص خصوصا إلى روح الشيخ وأصوله وفروعه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزولهم ووسع مدخلهم واجعل الجنة مثواهم. نسألك اللهم البركة بمعجزاتهم وبكراماتهم وبمعونتهم وببركة علومهم، أن تنفعنا بهم وبعلومهم وتحصل مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabuh 10 kirang upami di lembur abdi mah ieu teh tos wengi sami kumargi sami tos wengi ai tos wengi masuk tunduh ai tos tunduh masuk hoream numawi abdi moal maksa bapak ibu bade ngawal salam atawa henteu terserah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad dzil awsafil kamilah wa ala alihi wa ashabihi
alladzina nalud darajatil ulya bisabqi fi nusratil millah. Amma ba'd, faqala Allah ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Shadaqallah wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kusim kuring dipehormat sadaya para aparatur pemerintah tiluhur dugi kahandap, wabil khusus Bapak Kuwu Desa Tajur, Ibu mana buku Ibu Kuwu Desa Tajur, Kecamatan Cigasong, Majalengka, sareng sadaya reng-renganana. Anu ku pribados dipihormat sadaya al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para ajengan, para ustadz, para sepuh, tokoh masyarakat anu tetiasa disebatan hiji-hiji asmana kalawan tengirangan hormat simkuring kamarantena. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat sami anu dipihormat, mudah-mudahan urang sadaya aya dina magfirah barokah sareng rahmahna Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bingah anu amar watasuta, bingah kagiri-giri paripawa sepuh lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Dina wengi ayeuna simkuring tiasa silaturahim sareng urang Cioray, Desa Tajur, Kecamatan Cigasong, Majalengka. Bari silaturahim urang wengi ayeuna dikaitkeun sareng acara mieling kana di Isra sareng di Mi'rajkeunana junjunan urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atanapi bahasa urang sadidinten mah sok nyebatna teh Rajaban. Sami Bu. Jadi ieu teh nuju naon? Rajaban. Upami urang nyebatkeun kecap Rajaban, kantenan kecap Rajaban ieu teh tos teu aneh, da unggal taun ge lamun sumping sasih Rajab nya Rajaban. Malah mun sumping da sasih Mulud nya naon? Muludan. Dina sasih Muharram aya peringatan tahun baru Islam. Pami Ramadan masuk aya ngaramekeun peringatan nuzulul Quran. Malih aya nu pangajian mingguan atanapi pangajian bulanan. Sae eta teh sae kabina-bina ngan hanjakal nama saeutik Rajaban, Muludan, Minggonan, Sasihan dipaju tapi kalakuanana terobah-robah. Meureun sok we seuri nu rumasan. Halo. Matak Pak, jalma-jalma nu teu beukieun kana Rajaban mah beuki ngeunaheun we ka urang ngomongna, tuh nya cek aing oge naon jiga nu harareueuh Rajaban geuning kalakuanna mah angger kitu. Leres teh. Atuh kumaha cenah Muludan Rajaban rek diteruskeun ulah ieu teh. Halo. Muludan Rajaban kira-kira mending eureun mending terus. Mending eureun mending terus. Bagus. Dan memang hayang nage ngajawabna mending terus. Sebab mun eureun Muludan Rajaban aduh proyek abdi berkurang Pak. Tapi anu paling penting mah kieu, setiap peringatan hari besar Islam termasuk Rajaban urang wengi ayeuna kedahna nu paling pokok urang tiasa nyandak hikmahna. Teras saageung alitna jantenkeun ilmu nu asup kana hate urang teras diamalkeun dina kahirupan sadidinten sehingga ngarobah diri urang tina goreng kana hade
tina hade langkung sae deui bahkan istiqomah teras-terasan dina kasayan. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan dina buktina nu geus menyakitu we rajaban angger we kana ibadah mah hese leres. Padahal mah geus rajaban tapi kana ibadah anggar wae kebluk jeung mumulna. Jalma anu goreng jeung dulurna anu teu hade jeung tatanggana padahal geus rajaban anggar wae dina gorengna aya pamajikan nu sok popolotot kasalakina aya goblok. Hampura Pak, abdi mah nyebut goblok ge lain ka tukang es teh ieu mah. Kunaon? Haroyong umroh teu? Bapak hoyong umroh Pak. Wios disebut goblok heula ku abdi. Bapak umroh disebut goblok ku abdi, abdi dicarekan ku netizen. Netizen teh atupan maha benar netizen dengan segala babacotnya nya Pak. Halo Bu pamajikan nu sok popolotot kasalakina padahal geus rajaban anggar wae ambek-ambekanana malah ayeuna mah sok ditambahan ku unyak anyuk bari teu bebeja balanja online oge teu bebeja kasalakina aya. Da cek aing ge goblok. Maka Bu, lamun urang bade nyarioskeun hikmah tina Isra Mi'raj pertarosan kahiji nanya eta naon ari Isra Mi'raj teh. Kecapna mung dua, hiji Isra nu kadua Mi'raj. Pana Allah ngadawuh dina Quran Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Emot-emot ari Isra teh hartosna ngalempangkeun ngantaros ka santri kumargi jadi istilah hiji peristiwa maka nu dicandakna teh bentuk masdar. Ai masdar ma isim, ai isim kan kata benda matak lamun istilah nganggona kalimah isim sanaos dina ayat nama nganggona pan kalimahna fi'il, fi'ilna fi'il madi pokona dengekeun bae rek ngarti rek henteu. Tapi ieu teh penting Pak matak dibahas ge. Ayo weh nu kituan bisi teu disebut kiai. Cuma santren di mana cenah ujug-ujug ceramah bae. Halo Bu. Maksud abdi kieu da ari Isra teh bentuk fi'il madi nama pan asra. Nu mawi dina ayat nama subhanalladzi asra. Ari asra fi'il madi hartina geus ngalempangkeun. Isra mah hartina ngalempangkeun wungkul. Sabab ari masdar mah isim ai isim mah eueuh zamanan, eueuh enggeus, eueuh euker, eueuh bakal. Pentingna kieu. Ari asra teh mimiti nama tina kecap saro. Saro mah hartina teh lempang. Nah, dina ilmu sorof lamun aya kalimah anu bina nate lazim ai lazim teh fi'il fa'il wungkul hayang jadi mutaaddi eta sok ditulungan ku salah sahiji nu tilu bisa make hamzah di hareup contona saro tambahan ku hamzah di hareup jadi naon
asro. Mun saro lempang, mun asro hartina ngalempangkeun. Atawa bisa ku tad'if ain. Ain fiilna dimudhoaf, hartina berarti di double. Contohna lamun umum mun ngaos tasrifan faroha jadi faroroha jadi farroha. Hartina ngabungahkeun, lamun paroha mah bunga. Atawa bisa jadi nganggo harap jar dina calon maf'ul bihna. Contohna bi abdihi, asro bi abdihi. Jadi di dieu mah nya nganggo hamzah, nya nganggo harap jar dina calon maf'ul bihna. Geus dengekeun kieu. Tunduh abdi mah ieu teh. Halo. Halo Bu. Ieu Rajaban teh keping sabaraha ieu teh? 2 malam 28 berarti nya. Nya tak berarti nya panggung abdi nya geus sakitu. Da memang teu mimiti heuwios we teu naroskeun oge. Maksudnya bebeja abdi teh payu, Pak. Itu naon dah heueuh. Halo Bu. Nah, bedana kieu. Mun saro lempang, mun asro ngalempangkeun. Geuning cenah sarua lempang-lempang keneh. Kieu geura Bu. Pakadus, nomor pakadus teh ieu nya. Sambutan teh tadi. Sambutan. Pakadus lempang. Kahartos henteu? Kahartos dong, tapi lamun pakadus ngalempangkeun. Kahartos henteu? Nah, pan bakal pakadus ngalempangkeun kana motor. Kudu aya kan kapayuna. Ai pakadus lempang maka harti. Ai pakadus ngalempangkeun mapan kudu aya nu dilempangkeunana. Leres teu? Nah, Isra mah hartosna ngalempangkeun. Lamun ngalempangkeun berarti aya nu ngalempangkeun, aya nu dilempangkeun, aya waktu lempang, aya mimiti lempang jeung tungtung lempang. 5 we. Saha nu ngalempangkeun? Allah Subhanahu wa taala. Kasaha ngalempangkeunana? Nu dilempangkeun teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana lempangna? Di Masjid Haram Makkah Al-Mukarramah. Ayeuna mah jadi termasuk teritorial negeri Saudi Arabia. Dugi ka mana? Dugi ka Baitul Maqdis, kapungkur mah nyebatna termasuk wilayah Syam. Ayeuna mah berarti Palestina. Iraha lempangna harita dina wengian 27 Rajab. Ta eta namina Isra. Lajeng Mi'raj. Ari Mi'raj mah hartosna naik. Kanjeng Nabi ku Allah ditaekeun dina wengi eta keneh. Ti Palestina, ti Baitul Maqdis, Masjid Aqsa, ka langit kahiji, dugi ka langit katujuh, dugi ka Sidratul Muntaha, Raf-raf Mustawa. Teras mulih deui ka Mekah. Emut-emut ku sadayana. Jarakna tiasa janten miliaran kilometer. Miliaran kilometer. Bari nembus alam lain, dimensi alam lain. Mulki, malakut, jabarut, lahut, teras mulih deui ka alam dunia, alam mulki. Tapi sakitu jarakna miliaran kilometer nembus dimensi alam lain. Nabi ngalaman Isra Mi'raj sakitu perjalanan tebih teu sawengi-wengi acan. Angkat kira-kira Isya sate acan subuh tos aya di Mekah deui. Keren teu Pak? Keren teu? Dumawi harita Gusti Rasul mulih Isra Mi'raj manten ngajentul caketan Bukit Sofa. Bari manten ngaraos bingung-bingung anu teu manghitung tung susah manah taya sudana. Sabab ieu kajadian teh pan kudu dibejakeun ka umatna kitu kaayaanna torok tok tok. Kudu nama dituluykeun teh pakadus. Aya nuluykeun mah no ieu teh aning panda kudu aya sindenan aya wayang mah. Leres teh. Kahoyong mah geranya bapak kadus cioraya nu bager aya Pak Kadus maju atuh dus.
kahoyong manae ka gunung ngan hanjakal geranya bapa hanjakal hese tangkalna kahayang mah geranya dunungan hayang mahnya hayangnya andung ngan hanjakal geranya bapa hanjakal hese akalna tak itu hari hayang manae ka gunung ya penyangan hese tangkalna ai hayang mah hayang nyandungan hese akalna padahal mah teu kudu lieur hayang nyandung mah akalna gampang sok da gedananya mun salaki ece nyandung kajeun teh ijinan moal sing bener atuh ngijinan moal dengekeun Pak moal siap teh batak daripada rudet menta izin mending kene menta hampura kawin we heula tanggeus kapanggihan hampura rek dipegat deui eta mah terserah heuh eta di antara akalna Pak Kadus aya Bu Kadusna aya oh atuh ngambek ka aing halo Bu teraskeun Nabi ge bingung Pak kajadianana hebat kajadianana luar biasa kajadianana aheng matak Nabi bingung naon ieu berita teh kudu tepi ka umat anjeunna tos Isra Mi'raj teh barang nuju bingung kitu ai torojol teh aya nu ngaliwat teu aya sanes nu ngaliwat teh nyatana Abu Jahal barang Abu Jahal ningali Gusti Rasul nuju ngajentul ya Abu Jahal terus nyaketan ka Gusti Rasul maret lir gadewang wis wano pisan kalawang torok tok Bu tunduh abdi ya halo deui kata Bu sabaraha Bu jam 12 siap deui ka jam 12 padahal marek naon abdi nanya ka ibu-ibunya da milu mayar gen teuing halo oh mayar oh tenang atuh lah bari kikituan mayar siga panganten zaman baheula tah bapak teh kitu halo Bu datang Abu Jahal pokna kieu mad kunaon jiga keur bingung sumuhun mang cenah rada bingung ieu teh aya naon aya berita aya cenah mang naon abdi tos perjalanan ti mana ti dieu ti Mekah ka mana ka negeri Syam ka Baitul Maqdis saur Abu Jahal ai maneh mangkat jam sabaraha tadi cenah isaan ayeuna geus aya di dieu deui sumuhun mang eta Abu Jahal bungah Kanjeng Nabi nyarioskeun Isra Abu Jahal bungah nanaon aya lorong keranjang ngahina Nabi pasti urang Mekah moal percayaeun pasti Muhammad disarebut jalma gelo eta cek Abu Jahal mad ku kaula urang kumpulkeun nya urang Mekah arek moal diumumkeun hatur nuhun pugu abdi teh bingung hoyong ngompelkeun jalmi kira-kira kitu bade didugikeun ku abdi eta dan Nabi mah polos Pak Nabi berkata apa adanya apa yang dialami oleh beliau karena Nabi mah disebatna ge ummi ari ummi teh hartina teh keibuan jadi kumaha Allah we Nabi mah ari budak geuning pan kumaha indungna lares teh matak diantawis ulama nyebatkeun ummi Kanjeng Nabi teh hartosna lain bodoh tapi naon keibuan teh maksudna Nabi mah kumaha Allah we janten saur Allah na kedah kitu nya kitu wae halo lajang ieu Abu Jahal ngumpulkeun urang Mekah Nabi naik ka Bukit Sofa nyarioskeun peristiwa Isra eta jalma bararingung sabab kajadianana pan luar biasa aya nu nyekel sirah dat bingung teh aya nu ngangah bae jiga nu ece nu tukang tu ngaji teh bari ngangah we udah teu ngarti meureun halo ai torojol teh aya lalaki ngaranna teh Mut'im bin Adi cek Mut'im bin Adi kieu mad dia jalma bager dia jalma jujur
Baheula dia ngomong, atuh kula mah percaya bae ka dia. Dia mah teu pernah bohong, tapi omongan nu ayeuna dia geus perjalanan ti dieu nepi ka negeri Sam. Kula mah teu percaya ih jelema gelo dia mah bangsat doang. Eta bangsat doang nama ti aing, Pak. Lain na kitab nama teh kitu teu make bangsat doang teu. Halo. Atuh eta mah meureun urang Banten. Da urang Banten mah ngomongna kitu. Ka haji endek iraha balik, atuh aing ngopi heula, cak aing teh kitu. Amun di Banten mah kitu. Halo. Bu. Mencek urang dieu mah naon teh karah. Halo. Laju anu ngabelaan saha? Nu ngabelaan teh Sayyidina Abu Bakar. Saur Sayyidina Abu Bakar kieu. Mut'im, jaga omongan anjeun, jaga lisan anjeun, tong kasar. Jiga lain kadulur wae saur Sayyidina Abu Bakar. Lajeng Abu Bakar kapayun, majeng kapayunan Gusti Rasul. Ya Rasulullah, shaddaqta, benar engkau, aku beriman kepadamu, aku percaya kepadamu. Tong boro Isra Mi'raj leuwih ti Isra Mi'raj oge abdi mah percaya. Saur saha Pak? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala an. Halo? Halo? Ustad da abdi ge nyaho ai cerita nepi ka dinya mah naon maksudna kudu dicaritakeun kitu. Abdi mah kieu Pak, maksudna kieu. Harita dina waktu saentos kejadian Isra Mi'raj jalma nu iman oge loba nu copot deui. Catet ku bapak-bapak jeung ibu-ibu, Mut'im bin Adi teh jalma pinter, jalma cerdas. Bahkan ketika perang Badar terjadi, ieu mah sanggeus Isra Mi'raj ngan maju we heula. Pan aya naon? Pan aya tawanan perang Badar kirang langkung 50 jalma. Saha nu jadi negosiator nu nguruskeunana? Mut'im bin Adi Pak. Hartina delegasi kafir Quraisy. Berarti arti Mut'im bin Adi teh jelema pinter. Laras henteu? Laras henteu? Tapi kunaon Mut'im teh yakinan kana peristiwa Isra Mi'raj. Jalma loba nu copot deui tina imanna gara-gara Isra Mi'raj. Ai Sayyidina Abu Bakar mah ujug-ujug langsung naon? Percaya we ka Gusti Rasul. Sabab loba jalma harita nu mikirna ngan saukur mikir ilmiah wungkul. Da can kabuktian Pak. Can kabuktian teh hartina tong boro di zaman harita di zaman Nabi anu can aya sapeda acan. Mun zaman ayeuna nu kasebutna geus canggih aya jalma tong jauh-jauh tong Isra Mi'raj ti dieu ka Mekah jeung ti Mekah ka dieu mangkat Isa subuh geus aya di dieu deui rek percaya moal. Asa rada jangar tanyakeun kanu balik umroh. Leres henteu? Ieu mah komo naon? Can aya sapeda acan. Lalu pertanyaan kedua, nah kunaon Abu Bakar megeuningan langsung percaya? Emot-emot Pak. Sabab Sayyidina Abu Bakar mah nu dikapayunkeun teh kaimanan. Pan abdi ngobrol jeung ibu-ibu tadi nepi ka dicontohan ku Pak Kadus. Ari Isra teh hartina ngalempangkeun. Ari Nabi teh berarti sanes lempangnya lira tapi dilempangkeun. Kusaha dilempangkeunana? Ku Gusti Allah. Abdi bade naros ari Allah yakin teu urang dieu yen Allah teh kawasa. Yakin teu? Lamun yakin Allah kawasa berarti tong boro Isra Mi'raj leuwih ti Isra Mi'raj ge pasti bakal terjadi lamun Allah geus nakdirkeun. Mata Abu Bakar mah teu pusing, da ku Allah naon hesena kanggo Allah. Laras henteu? Nu mawi ayatna naon? Subhana. Ari subhana teh naon? Subhana teh maha suci Allah tina sakabeh sifat kakurangan. Sifat saha kakurangan? Sifat makhluk. Kira-kira kieu nu mawi nganggo subhana oge lah teu kaharti Isra Mi'raj teh cek Allah kira-kira ngajawab kieu
teu kaharti teu cek si laing pan aing mah teu sarua jeung si laing teu kaharti teh hese teu cek si laing pan aing mah beda jeung si laing walam yakullahu kufuwan ahad tidak ada satupun yang sama dengan Allah. Allah teu sami jeung makhluk cek urang hese cek Allah mah da gampang ieu kahartos henteu. Halo Bu numawi hikmah nu kahiji tina peringatan Isra Mi'raj wengi ayeuna tingkatkeun urang sing naik keyakinan urang ka Gusti Allah iman beki kandel sehingga jadi jalma nu taat kana aturanana insya da saleresna mah kieu Pak tong boro ngobrolkeun Isra Mi'raj ngobrolkeun diri urang we Pak diri sorangan mun saur dalang sok nyebatna naon ulah nuduh kanu jauh ulah nyawang kanu anggang nu caket geraraketan nu deukeut geradeuheusan cirina satangtung diri aya naon jeung aya saha dina diri mun saur Quran wa fi anfusikum afala tubsirun jeung nu aya dina diri-diri aranjeun nah aranjeun teh pernah malikiran sok dipikiran teh diri urang contoh Allah ngadawuh kieu wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyara sing sarumangat Allahna mun moal mending baralik abdi mah pakadus mun baralik komo mun kabeh bunga aing mah heuh tereh balik mangka boga acara isukan isuk-isuk halo jadi mun rek Allah sarerea mun rek repeh we geus ulah aya halo siap wa huwallazi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira cicing aing keur kokorian ya bisi tepat tingeunaheun hampura da abdi mah lain kori ieu mah kokorian tapi alhamdulillah sakieu ge juara abdi kabupaten mah balap karung. Halo Bu iya inget cek abdi tadi naon Pak tong boro nyaritakeun Isra Mi'raj ningali diri urang kuduna mah urang teh naik keyakinan keimanan ka Gusti Allah contohna ayat nu nembe wa huwa jeung ari Allah teh allazi eta anu khalaqo anu tos nyiptakeun allazi minal ma'i tina cai basyaron kana jadi jalma Allah teh zat anu geus nyiptakeun urang manusia tina naon tina cai ngarti meureun cai pahamnya cainya bumi sumangat gitu ngomong cai tapi sok aya nu protes teh kieu Ustaz cenah ai jelema teh ongko diciptakeunna tina taneuh nah ieu mah tina cai jadi nu benerna tina taneuh apa tina cai ya geus atuh ulah ngajawab ai teu nyaho mah pedah pan kieu Pak dina waktos Nabi Adam diciptakeun Allah teh marentah sujud ka para malaikat ka asup iblis para malaikat sadaya sujud nu teu sujud teh hiji iblis aba wastakbar membangkang dan merasa besar hartina sombong ceuk iblis kieu ya Allah moal kuring mah moal sujud ka Adam rek naon sujud ka Adam ana khairum minhu aku lebih baik daripada dia ceuk saha cek iblis ngarasa diri leuwih mulia leuwih hade batan Adam sombong teh kitu sombong teh eta iblis ngomongkeun khalaqtani min nar engkau ciptakan aku dari api wa khalaqtahu min tin engkau menciptakan Adam dari tanah
aing mah pan diciptakeun ku Gusti teh tina sono, Adam mah diciptakeun tina taneuh. Atuh mulia aing rek naon aing sujud ka Adam, kira-kira kitu. Halo Bu, geuning eta di dinya mah tina taneuh. Jadi nu benerna kumaha ieu teh? Kieu waleranana. Aya nu langsung diciptakeun tina taneuh, mung hiji nyaeta Nabi Adam alaihi salam. Eta mah tina taneuh langsung, Pak. Siti Hawa garwana Nabi Adam itu diciptakeun sanes tina taneuh langsung, tapi tina tulang rusuk Nabi Adam. Jadi kira-kira nu hese kawin ieu rusukna geus dijadieun baso ieu. Nu hararese kawin. Halo Bu, resep baso rusuk osoknya biasanya gak ada ibu-ibu mata aing masuk teh ka harti ngomong cenah mih sehat diet nepi ka aerobik nih kasalakina teh nepi ka hayang baju anu ngetat ya geuning kan marangkat ieu teh untuk kesehatan cenah ngomongna teh aipokna teh kasalakina da ku agamana oge cenah aing menjaga kesehatan teh eta teh bagus eta teh malah kudu aipek mah heueuh da diet mah diet pokna teh milu nama naon aerobik senam ai balik deuleu awewe baso mie ayam seblak cilok cek aing teh diet kumaha mata angger kararieu. Halo Bu, hampura ya nu kararieu Bu ti Nabi Adam Siti Hawa nembe turun keturunan nepi ka urang nepi ka poe kiamah tak ieu mah lain tina taneuh langsung lain tina tulang rusuk lain tapi tina cai tina naon Bu pahamnya jadi urang mah tina naon Pak matak disebutna ge naon air sumber kehidupan diciptakeun tina cai malah gubrag lahir mimiti nu dibikeun naon cai leres teh cai naon cai susupan air susu ibu heu asi ngan ayeuna menyebutna ge pan umi lain ibu jadi air susu umi berarti meureun lain asi atuh asu aya asu mah padahal mah gogoknya Pak. Halo ayeuna geus gede butuh teu kana cai butuh dong air mineral ayeuna mah tapi da sarua wae rek air mineral rek air susu ibu sarua eta teh sumber nama da tina gunung-gunung kenehnya leres teh sok air mineral ti mana ti gunung ari asi nya ti gunung sarua nu matak sarua wae pakadus malah sok aya nu nanya teh kieu cenah naon bedana cenah orok lalaki jeung orok awewe cek abdinya pasti beda tapi cenah aya perbedaan khusus orok lalaki jeung orok awewe ari orok awewe mah cenah perbedaanna teh kieu orok awewe mah mun nyusu teh ngan 2 tahun eta orok awewe ari orok lalaki mah nyusuna teh sabaraha tahun Pak oh nya Bu eta teh heueuh Bapak masih kene sok nenen bener apa kadus eta teh berarti alhamdulillah selamat ibu-ibu ngaruku tuyul heuh cenah pan ari tuyul mun nguku tuyul disusuan terus dititah neangan duit ai bapak salaki ece pan sarua kitu lin jadi ieu teh halo Bu nah cenah ieu teh ngomongkeun cai ye Allah nyiptakeun urang tina cai abdi rek naros profesor mana ilmuwan mana ahli nu mana teknisi nu mana nu sanggup nyiptakeun makhluk model kieu padahal tina cai aya teu aya teu aya wungkul Allah subhanahu laras teu la ilaha illallah osok mikir kitu henteu
Naudzubillahi min. Pan tadi cek abdi tong boro ngobrolkeun Isra Mi'raj ningali diri urang sorangan ge kudu nama panggih yen Allah teh maha kawasa. Contohna naon? Ieu nu jadi kieu teh padahal dijieuna tina naon? Cai. Pan eueuh nu bisaeun kajaba Gusti. Laras henteu mikiran aya heueuhnya tuluy we di wakilan dina HP teh miftahul jannah la ilaha illallah miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ai Habib saya makin tanya hodenya Habib saya nauge uningan teh Habib saya nusok ya teh sadaqatum bisalamin mubin linuqtatit ta'ayyin. Ulang kayak kumaha urang ah. Ya qurami tanu kitu apal teu Pak. Aing men teu nyarahoeun. Ai nu ieu mah nyaho. Tumari mamah tumarima kana takdir tiang widi meureun kuring jeung anjing jeung anjeun lain jodona ku jengkel meureun teu jodoh tumarima ngan make anjing siga Persib eleh teu mencok make anjing Pak. Halo eta mah cek si sia teh si Ade teh eta geuning nyaho. Nah anu tadi mah teh nyaho sia. Halo, bingung abdi mah Pak. Halo Bu, balikan deui nu tadi naon? Bahwa mikiran diri sorangan terus urang eling ka Gusti. Aya deui geus mikiran sorangan, pikiran lingkungan urang, sekeliling urang. Dawuh Allah dina Al-Qur'an contohna. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mun di Mekah aya di tajur manya eueuh. Sebab lamun rada ngahaleuang saeutik ge komo taraweh moal payu. Leres teu? Yakin aing mah da moal payu. Panjang saeutik cirian ulah di dieu deui. Leres ente dah goblok. Halo Bu, kieu Pak eta teh saur Allah saestuna Allah teu ngaraos isin ngajadikeun perumpamaan nembongkeun kana kakawasaanana teh ku makhluk nu leutik ba'udah ngaeta reungit uninga reungit. Saur Allah kieu dina reungit aya tanda kakawasaan kami kira-kira kitu. Uninga reungit teu. Reungit teh mun boga barang terus ka mana geuning eueuh teh pan. Oh berarti cara del. Kudu nama na jadi al. Ai leungit mah atuh mun make minyak ning geuning. Oh beda deui.
Oh meren leungit mah bumi terus leungit. Nuhun berarti didengekeun aing ngomong. Halo. Aya reungit alit henteu. Fama fauqaha malah nu leuwih leutik batan reungit aya rametuk sieur mun dina hayam tongo mun dina kanyut dah tongo mun dina kanyut teh kumaha leres teh geuning cenah ustad nyaho ngalaman abdi ge Pak kanyut ku tongo teh asli Pak demi Allah ngalaman aing baheula peureum geuning Pak geus cager ayeuna mah geus cager. Halo bisa terpercaya ke ku abdi pasikeun nomor pun bojo tanyakeun da geus cager ayeuna mah. Halo aya tongo leutik ente aya nu langkung alit deui Pak ada dong kuman bakteri virus leres ente aya virus Garuda aya virus cara del reungit jadi leungit kumaha virus jadi pilus teu bener ieu mah maksudna kumaha ieu teh Allah nyebatkeun fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim saur Allah jalma nu iman mah mikiran reungit ningali sieur ningali tongo nyebutkeun kuman bakteri jeung virus maka manehanana bakal apal yen eta teh bebeneran ti pangeran maranehanana ti Gusti Allah beda jeung jalma kafir kafir mah wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah cek jalma kafir naon keren Quran batur mah atuh nyaritakeun teh nu gede dinosaurus leres teu atawa naon teh tirek kitu ieu mah naon nyaritakeun teh reungit Allah teh naon maksudna ngomongkeun teh reungit dina Quran teh meuni teu keren cek jalma kafir mah kitu padahal mah mun dipikir kieu. Halo Bu halo ayu urang jeung reungit gede mana Pak gede urang leres teu pan ditanya kunaon urang hirup coba cek ilmu kedokteran otakna normal sarafna normal jantungna normal paru-paruna normal ususna normal lambungna normal ginjalna normal hatina normal disebut we hirup leres teu berarti dina reungit dina tongo dina tuma dina sieur dina virus berarti sarua aya organ tubuh di jerona lamun reungitna we geus sagede kitu sagede kumaha jerona lamun kumanna wae geus kudu ditingali make mikroskop kumaha teuing organ tubuhna aya nu bisa nyiptakeun nu kitu teu aya wungkul Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah. Nah hageningan atuh nyaritakeun manu gede dina Quran teh ieu makalah nu leutik contona kieu mun bapak gaduh kayu teu gede Pak gede we teu katangkep ratusan tahun ditebang ku bapak bawa ka tukang ukir cek bapak mang pangukirkeun kayu ieu hayang bentuk naon hayang dijieun bentuk dinosaurus bisaeun moal ka tukang ukir bisaeun asal aya we kayu nu naonna nu gedena coba bapak bikeun ka tukang ukir mamawa kayu sagede jempol kang hoyong pangbentukeun pangukirkeun hayang jiga reungit bari sagede reungit moal teu cangar eta tukang ukir leres teu geuning hese keneh nu leutik sakitu teh kakarek bentukna wungkul acan berarti organ tubuh jerona pan teu dijieunkeun ku tukang ukir komo mere naonna nyawana aya nu kawasa teu aya nu kawasa wungkul Allah subhanahu wa ta'ala paham teh jadi tong boro ngomongkeun Isra Mi'raj ngomongkeun di lingkungan urang wae oge betapa Allah itu maha kuasa nu mawi emut-emut
Saur Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, ieu masyhur emut-emut. Saur Sayyidina Ali, idza kushifal ghita'u mazdadtu yaqinan. Saur Sayyidina Ali, lamun kuring ku Allah dibuka bisa ningali keanehan keagungan Allah nu aya di alam malakut, nu aya di alam jabarut, bisa ningali langit keagungan Allah nu aya di langit. Saur Sayyidina Ali, mazdadtu yaqinan, kayakinan kuring moal nambahan. Kunaon moal nambahan? Sabab teu kudu ulin ka langit, teu kudu ningali langit, hayang apal Allah kawasa di bumi wae geus cukup. Darek ngomongkeun langit, rek ngomongkeun bumi, kesimpulan nama sarua. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Pan pangbungah-bungah na geus ngadenge turja'un teh. Tinggal ngadoa pan. Laras teh. Sok rek ngomongkeun keagungan nu di langit, rek ngomongkeun kakawasaan nu aya di bumi, kesimpulanna mah maha suci Allah yang di dalam kuasanya segala sesuatu jeung bakal baralik kabeh oge ka Gusti Allah. Kesimpulanna mah sakitu, sesungguhnya Allah maha kuasa. Laras teh. Laras teh. Alhamdulillah. Matak ingat-ingat, Rajaban mah keur naekeun keimanan urang ka Gusti. Bu ngan aya nu kieu wungkul, Pak abdi nuhunkeun kursi plastik Pak, hapunten. Ieu mah alhamdulillah batur maharayangeun nepi ka ngaluarkeun duit loba hayang kursi teh. Jadi mah anu kosong aya. Halo. Teraskeun Bu, ngan aya kieu jalma nu teu beukieun rajaban, teu beukieun muludan, teu beukieun tahlilan, eta mah paket Pak. Pokna teh kieu ongkoh cenah jalma teh sok rajaban. Ari rajaban teh peringatan Isra Mi'raj. Ari Mi'raj teh pan hartosna naek. Ari naek menyati handap ka mana? Ka luhur. Sedangkan dina Mi'raj pan Nabi teh pendak saran Allah, berarti Allah teh aya di luhur dong. Tapi kunaon nu sok rarajaban teu ngayakinkeun Allah aya di luhur. Pan urang teu ngayakinkeun Allah aya di luhur. Aqidah Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi tidak menyebutkan bahwa Allah teh di luhur. Laras teh. Laras teh. Iya kudu dijawab ulah Pak. Waler ulah. Kieu Bu, sabenerna emut-emut ya rada mikir, luhureun, handapeun, katuhueun, kencaeun, hareupeun, tukangeun, jeroeun, luareun, nempel, misah, sabenerna mah eueuh. Jangkung, pendek, da eueuh. Hari kitu aya jangkung jeung pendek da teu aya. Ye, luhureun handapeun da teu aya. Contoh kieu. Abdi mun bapa nanya, "Pak, nuju di mana?" Abdi di luhureun panggung. Aya teh luhureun. Eueuh lah, nu aya mah panggung jeung aingna, Pak. Ulah keukeun dengekeun. Halo? Sok jangkung jeung pendek aya teu aya? Da teu aya. Nu aya ge aya jalma ukuran 150 cm ngarendeng jeung nu ukuran 170 cm. Nu 150 disebut pendek, 170 disebut jangkung. Aya jangkung pendekna? Da teu aya. Sabab naon? Eta mah amrun i'tibariyun. Eta mah perkara anu bangsa anggapan. Sabab 170 mun direndengkeun jeung nu 2 meter mah teu disebut jangkung, henteu. Jadi jangkung jeung pendek teh eueuh. Leres teh. Luhureun handapeun da eueuh Pak. Abdi luhureun panggung. Nu aya mah lain luhureunana tapi panggung jeung abdina. Leres teh. Waktu Pak, waktu eta teh eueuh waktu teh. Sing percaya ka abdi. Waktu teh eueuh. Pancena ditanya ari waktu teh naon? Waktu teh bahasa Arab nama zaman. Ari zaman naon? Muqaranatu mutajaddidin mauhumin
bimutajaddidin ma'lumin izalatan lil ibham. Ari waktu teh silih barenganana dua perkara anu hiji ma anyar teu jelas, nu hiji ma anyar bari jelas, dihijikeun teh supaya tidak jelasna eueuh, berarti kan jadi jelas. Eta mah lieur dikitukeun mah. Contona kieu, Pak Kadus, contohan we. Pak Kadus ka abdi nanya, ingat-ingat Bu. Cek abdi waktu teh naon tadi? Hakikat nama eueuh. Pak Kadus nanya ka abdi kieu. Pak Ustad bade iraha ameng karorompok. Cek abdi kieu, ari iraha nanya ke naon, Pak? Waktu cek Pak Kadus iraha bade ameng karorompok. Abdi ngajawab kieu, Pak Kadus mun urang datang ka imah Pak Kadus berarti abdi ka Pak Kadus. Sok lieur teh. Pan teu puguh. Leres henteu? Abdi acara ka dieu ka Cioray. Abdi tos di jalan, Pak Kadus nelpon, Pak Ustad kira-kira dugi ka rorompok abdi iraha. Cek abdi teh waktu maghrib. Jadi jelas teh? Jadi jelas teh? Datangna teh maghrib. Ari waktu kasup waktu maghrib aya eueuh, da eueuh Pak, nu aya mah panon poe jeung bumi. Panon poe na kumargi mulai surup jadi disebut waktu naon? Maghrib. Da eueuh waktu mah nu aya mah panon poe jeung naonna? Jeung bumi na. Kunaon ieu nyaritakeun nu kieu? Maksud abdi kieu. Tadi teh urang ngobrol subhanallah. Ai subhanallah teh pan maha suci Allah. Maha suci Allah tina sakabeh sifat kakurangan, nyaeta sifat-sifat makhluk. Coba Allah iraha mimiti ayana, dijawab Allah teh qidam. Teu aya mimi tina. Allah nepi ka iraha ayana, Allah bako teu aya tungna. Coba Bapak rek ngaitkeun waktu jeung Allah teu bisa Pak. Dari waktu mah hitungan panon poe jeung bumi, sedangkan panon poe jeung bumi na wae diciptakeun ku saha? Ku Allah. Panon poe jeung bumi can diciptakeun Allah aya matak ulah ngomongkeun teu kaharti. Da Allah mat moal berkaitan jeung waktu. Kahartos henteu? Lamun aya nu ngomong Allah di mana? Allah di luhur langit, Allah di luhur arsy, da dina Qur'an ge ayat cenah kitu. Pertanyaanana luhureun teh di mana? Da luhureun teh eueuh. Ayeuna kieu ari arsy diciptakeun ku saha? Ku Allah. Leres henteu? Meme arsy aya, Allah aya. Atuh rek naon Allah butuh jeung makhluk? Rek naon urang ngaitkeun Allah jeung makhluk? Maka nu bener naon? Allah teh aya. Teu butuh kana tempat, teu butuh kanu ngayakeun. Geuningan kitunya aya perkara nu aya tapi teu mika butuh kana tempat, teu kaharti. Halo? Nabet jeung teu kaharti. Pan nu mika butuh kana tempat mah makhluk, da Allah mah lain makhluk. Pan Allah mah teu sami jeung urang. Cek Allah di dinya nu kitu mah pan aing mah teu jiga di dinya kitu. Kahartos henteu? Barikan Pak sabenerna mah dan nu cek urang mustahil so kadang-kadang aing geus dibuktikeun mah jadi naon? Jadi kahartinya. Model kieu Bu. Bu, halo Bu. Ya beli geus ripuh ye. Halo Bu. Ibu kieu aya tatangga tapi ieu dongengna tahun 1850. Bahulapan. Kakarek 5 tahun naon teh? Merdeka. Pan merdeka tahun sabaraha? 45. Ieu mah dongengna 1850. Aya tatangga nu, aya tatangga ibu datang ka imah. Cuk, alhamdulillah kuring geus ngobrol jeung anak. Anak nu mana? Anak nu di Sumatera. Iraha tadi cenah di imah. Ai sugan datang. Henteu anak kuringna mah di ditu di Sumatera. Ibu rek percaya moal? 1850 percaya moal Pak? Moal. Jelema teh halu cenah. Moal narimaeun. Naon sabab? Can aya HP. Leres henteu? Ayeuna ngomong. Tatangga di dia ngomong, alhamdulillah geus ngobrol jeung nu umroh cenah. Iraha tadi kamandang keur nyalse malah pahareup-hareup cenah. Eta ibu rek percaya moal? Ayeuna percaya mah? Percaya. Sabab ayeuna mah aya naon? Aya hap. Tuh geuning nu cek bapak cek ibu baheula mustahil ayeuna mah geuning naon?
kaharti matak tong mikiran Allah da Allah mah teu sami jeung makhluk mending keneh ge pikiran mah kumaha carana urang bisa panggih jeung Allah sakitu we berarti sing soleh berarti kudu nuturkeun aturan Gusti Allah ngaji na ulah eureun leres henteu jalema palinter dunia beki maju najan urang pajauh bisa ngobrol unggal waktu tiap SMS-an atau nelpon terjadi pikiran kajian pulsa kabobolan nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna boga kabogoh jauh tah geuning aing geus kadinya nama arapal kabeh lagu naon asa waguh aing teh cenah kitu ku abdi di bejaan kabogoh mentas laut leuweung gunung di mana di Sumatera kuringna di pulau Jawa eta geuning ararapal sok pura-pura teh nyaho leres henteu halo Bu matak cek abdi Allah teu sami jeung makhluk tong mikiran Allah pokona sifat-sifat makhluk eta teu aya di Allah da sifat makhluk berarti sifat kakurangan leres henteu mending keneh mikiran kumaha carana urang hoyong pendak sareng Allah urang hoyong lebet kana surgana Allah subhanahu wa ta'ala insya tuh nya geuning mikiran diri urang mikiran reungit nu leutik nu cek urang teu pira geuningan tanda kakawasaan Gusti adanya diri ini bukti adanya Tuhan adanya alam ini bukti adanya Tuhan yang buta mata hatinya yang tuli kesombongannya sehingga tidak melihat tanda kebesaran Tuhan sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho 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 ho. Foto atau aing keur kieu abdi jiga Haji Roma. Halo. Uning Haji Roma nya? Sesungguhnya dalam penciptaan kita manusia dan seluruh makhluk itu merupakan tanda kuasanya Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya yang terpenting bagi kita sebagai manusia adalah menggunakan akal kita untuk selalu menjadi manusia yang taat aturan, khususnya aturan yang kuasa, dan jangan pernah menjadi manusia yang sombong. Sebuah lagu untuk kalian semua, tetes air hina. Cek oma arek nyanyi oma anak. Ah teu butuh emprak aing ngebutuh saweran. Halo Bu. Teraskeun matak mengpenghirup keneh ye, mengpenghirup keneh urang seueurkeun amal kahadean supaya urang naon jaga pendak sareng Gusti. Amin. Ya Allah ya Rabbal ulah ngadaguan engke sabab waktu mah basi wae waktu mah moal aya nu naon moal aya nu basi justru bakal anyar wae nu tadi bakal basi eueuh we geus bakal anyar deui matak cek barudak ayeuna mah naon pan aya nu keur viral teh ngomongna kieu fisik bisa diubah materi bisa dicari tapi waktu tidak akan bisa kembali. Jeg menyalawi Agus nih bos. Tampleng dong. Bener ente mengpenghirup keneh. Insya kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bersyukur urang sadaya ka Allah. Urang ku Allah dipaparin nikmat istimewa. Nyaeta iman Islam. Alhamdulillah. Ka Nabi jarakna jauh, lemburna jauh, dulur lain. Leres henteu?
Tapi ku Allah dipaparin hidayah taufik urang beriman ka Allah, urang beragama Islam. Istimewa tuh. Istimewa. Alhamdulillah. Ngan abdi bade naros kieu. Lamun urang ayeuna iman ka Allah, urang ayeuna beragama Islam, aya jaminan henteu ketika meninggal iman Islam urang tetap renggenek dina diri urang. Husnul khotimah aya jaminan teu aya? Teu aya. Laras ente. Saudara-saudara kaum muslimin rahimakumullah. Kalau bapak-bapak berangkat ke masjid, Pak, untuk melaksanakan sholat Jumat, ya kalau ibu-ibu paling-paling kan kalau melaksanakan sholat Id, Idul Fitri atau Idul Adha, betul? Itu kan ketika sholat Jumat, ketika sholat Id, yang namanya khotib itu kan berwasiat, wasiat bittaqwa, dan itu menjadi rukun di dalam khutbah. Apa kata khotib? Khotib kan menyebut ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan Islam. Ini menunjukkan apa, Pak? Betapa iman Islam ini adalah sesuatu yang paling berharga yang Allah berikan dalam hidup kita, dan mudah-mudahan terbawa sampai kita meninggal nanti. Amin. Cuman saudara, gak ada kan jaminan orang mati husnul khotimah, gak ada, Pak. Betul. Maka guru-guru kita, ulama-ulama kita, termasuk Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, atau Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullah, beliau-beliau ini memberi peringatan ke kita. Kalau hari ini kita iman, kalau hari ini kita Islam, hari ini kita berbuat baik, lalu kita bertemu dengan orang kafir, kita bertemu dengan orang yang sedang maksiat, maka jangan pernah menjadi orang yang merasa lebih baik daripada orang lain. Tetaplah rendah hati, tetaplah tawadu, karena enggak ada jaminan kita mati dalam keadaan husnul khotimah. Bisa jadi, Pak, tadinya iman, mati su'ul khotimah, na'udzubillah, betul? Atau bisa jadi orang yang justru tadinya kafir, maksiat kepada Allah, ketika mati justru Allah berikan hidayah. Oleh karenanya saudara, geus atulah cangkeul aing mah. Nu matak paling oge urang mah berusaha. Naon cenah Bu? Berusaha ngawal keimanan nu ku Allah dipasikeun ka urang dugi ka urang ninggalkeun alam dunia. Carana naon? Hiji, kawal iman urang ku ilmu. Da moal bisa, Pak, iman bener lamun teu make ilmu teu bisa. Leres teu? Makana kawal nganggo naon? Ilmu. Tapi Ustad Imam Ghazali geuning ngutip hadis bahwa kalau lobaan manusia di surga teh nyaeta jalma nu bodoh. Aya apa hadisna? Halo? Eta geuning cenah kalolobaan di surga jalma nu bodoh. Bodoh dina harti lain teu boga ilmu, bodoh kana kamaksiatan. Contona kieu, Pak, rek judi online kumaha aing mah make HP na bae teu bisa. Tak kitu. Erek ngalacur kumaha, rek zina kumaha, urang mah teu nyaho diskotik na we oge di mana, tamaksan bodoh teh bodoh nu kitu. Lain bodoh teu ngartieun kana ilmu agama lain. Matak ingat-ingat sing daek terus ngaji. Lamun nya bener rajaban ayeuna maka leuwih sumangat deui ngajina. Sabab naon? Sabab dalam rangka ngajaga iman Islam urang. Da urang mah wajibna oge berusaha. Leres teu? Leres teu? Nah lajeng, Pak, ulama nyebatkeun aya di antawisna opat sabab. Sabaraha Bu?
anu opat sabab ieu lamun dilakukan yukhsha dikhawatirkan nu ngalakukeun opat perkara ieu terancam mautna suul khotimah goreng tungtung naudzubillahi min. Berarti nu opat ieu kudu dihindari. Leres teh? Aing mah geus mangkaring opat maksudnya dia. Sabaraha cenah Bu? Mana nu opat? Hiji at-tahawunu bis shalah. Ulah pernah ngenteng-ngenteng kana salat khususna salat fardu nu 5 waktu. Halo Bu. Nu kumaha nu ngenteng-ngenteng salat? Nu ngenteng-ngenteng salat teh kieu bisa jadi salat nama daek tapi ilmu tentang salatna teu daek diajar. Teu hayang nyaho kumaha wudu nu bener, teu hayang nyaho kumaha adus nu bener, teu hayang nyaho kumaha toharoh tina najis, bersuci tina najis jeung sejen-sejena. Kaasup teu hayangeun apal syarat rukun salat nu ngabatalkeun kana salat, beh dituna teu hayangeun apal kumaha carana salat khusyuk. Teu ngaji we Pak, teu daek ngaji eta jelema ngentengkeun salat Pak. Padahal salat teh geus syahadat, berarti ibadah anu pokok tapi teu diperhatikeun praktekna. Ngaranna naon? Ngenteng. Kalah sakola nu umum luhur ai salat we teu nyaho. Nauzubillahi min. Atau bisa jadi ngenteng-ngenteng salat teh nyaeta ngulur-ngulur waktu salat nepi ka kaluar tina waktuna malah salatna ditinggalkeun. Nu paling bahaya jalma tinggal salat fardu terus teu ngarasa dosa, eta paling bahaya. Eta mah geus lain engke deui, eta mah geus copot iman harita keneh. Sebab berarti teu taat kana aturan Gusti Allah. Ketika ngalakukeun nu haram, ketika ngalakukeun nu dilarang terus teu ngarasa dosa, berarti eta ingkar kana aturan Allah. Nauzubillahi min. Halo. Aya di dieu masjidna ngaranggo speaker Pak. Nganggonya. Berarti upami azan eta tariknya. Tarik ente kadangu ka bumi. Heg marangkat ente. Hanya kitu. Sakitu dina HP pan make aplikasi salat 10 menit. Geninnya meme salat teh aya dina HP teh 10 menit karena waktu adzan teh geus dibejaan. Begitu waktuna datang dina HP geus ngabejaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ada ari NU online mah kitu nu ada Habib Syekh. Geus aya teu nyaho makajeun. Ada sagala teu nyaho. Halo. Halo. Aya tukang adzan di dieu saha? Mang sa Pak Kadus. Alhamdulillah kadus panghareupna. Nu sok ada teh Pak Kadus. Keren atunya. Pejabat jeung muadzin ongkoh. Lain naon kieu Pak Kadus, maksud abdi naroskeun sok adzan di dieu saha teh. Jadi supaya jamaah semangat, memang orang muadzin ulah monoton. Ulah ieu mah adzan teh nya. Adzan lohor kitu. Adzan asar kitu. Adzan maghrib nu eta deui. Atuh cek nu adzan teh aing bosen kieu bae adzan teh. Matak minimal nu sok adzan teh 5 lagamna. Maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar. Maghrib, Isya ulah nu eta deui adana ganti. Ai jalmana mah nu eta ngan lagamna beda. Allahu akbar, Allahu akbar. Eta Isya. Subuh ulama keadaan Isya. Aya khusus subuh. Subuh mah khusus nu kieu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adan subuh gitu geradus kapake. Maksud kapake teh tegandeng gitu, da ai mangkat mah henteu. Halo. Lohor maka de ulah make adan subuh pan keur digarawe. Jol mah keur digawe sumanget diajak leuleus. Lohor mah nu sumanget. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ta eta lohor. Mun asar ulah nu panjang haleuangna ulah, nu haleuang ulah. Sebab ari asar mah keur nungguan kejo asak. Kaburu lapar Pak. Nu matak ulah nu ngahaleuang, nu pondok we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tereh beres adan kitu mah. Nganu ngadenge hatena, we jelema lapar ya. Pan ayeuna ge nyangu meureun nya deus nya. Nah nyangun teh pakadus. Nyangu peraku ah. Jam sabaraha ieu? Halo Bu. Naon cenah tadi teh? Ya, inget-inget abdi serius ieu, mah serius ya. Geus teh nyangu-nyangu wae. Ya. Dina satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun di antara jalmi anu ku Allah bakal dibebaskeun tina fitnah kubur. Naon cenah? Kade aya adab kubur, aya fitnah kubur. Fitnah kubur naon? Pertanyaan munkar nakir. Lamun teu bisa ngajawab atau aya penyebab nu lain engkena meunang naon? Adab kubur, siksa kubur. Aya nu moal ditanya berarti ku munkar nakir, dibebaskeun ku Allah tina fitnah kubur. Dina hadis Rasul diantawisna nu syahid, maut syahid termasuk nu maut malam Jumat, pejumat, termasuk saha ahli Quran, termasuk saha nu tukang azan. Mau ditanya ku mungkar nakir oke. Keren teh. Keren teh. Hoyong teh. Atuh arajan. Kan kada speaker ruksak gara-gara harayang adan kabeh. Tapi memang abdi serius. Malah kieu dina Quran ieu mah pang alus-alusna makhluk Allah teh khususna jalma nu ngajak kana jalan Allah saha tukang adzan dan nu adzan mangajak naon salat ibadah ka Gusti pangalus-alusna jalma eta. Malah hadis Rasulullah nu sanes kieu lamun sora adzan kadenge ku makhluk berarti kan komo ieu manganggo speaker berarti nu ngadanguna seueur leres teu. Maka eta kabeh timimiti makhluk hidup benda mati bebatuan dangdaunan sasatoan tembok segala rupa sebab memang yabis dina eta teh aya nu garing bahkan aya nu cair benda-benda yang mendengar suara adzan semuanya memintakan ampunan kepada Allah atas orang yang adzan. Berarti tukang adzan loba dipenta hampura ku makhluk-makhluk Allah nu ngadengeun kana suara adzan manehanana. Keren teh Bu. Keren teh. Abdi serius cek abdi ge ieu mah serius. Ngan sok aya nu curhat kieu Pak Ustad. Abdi teh kabita geuning hebat kitunya pahala adzan nya atuh cek abdi teh keren pisan. Abdi teh kabita ngan abdi mah cenah teu pede rek adzan teh insecure sorana goreng. Heuh teu pede bisi aya nu ngaledek. Pan sok aya nu kitu. Hayang mah hayang, kabita mah kabita ngan teu pede sieun aya nu ngaledek da adana teu ngeunaheun kitu. Maka ku abdi dibere solusi. Solusina nu sakirana adan sorana teu ngeunaheun komo ngarebek tapi kabita ku pahala adzan. Ingat-ingat adana khususkeun mun salat maghrib wungkul. Salat naon? Maghrib. Eta ge ulah bulan nu biasa, bulan puasa. Maghrib bulan eta jang nu teu ngeunaheun adzan mah eta we waktuna. Sebab moal aya nu ngahina, moal aya nu ngaledek, moal aing mah yakin pokona asal adana maghrib bulan. Sok adan teu ngeunaheun ge aing maghrib bulan puasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
kabeh nu ngadenge alhamdulillah. Sugan malere ngeunaheun jeung henteu ada henteu pokona mah alhamdulillah we aing mah buka. Nya leres henteu. Matak lamun nu teu ngeunaheun sorana adzanna khusus maghrib bulan heuh kitu. Moal aya nu ngahina moal dauh nu ngadengekeun sia teh. Ngadengekeun kumaha geus puguh kana kolek. Leres henteu? Tah kitu bisi teu ngeunaheun dus. Halo Bu. Halo Bu. Nu mau inget-inget nya. Kapungkur Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu an amanat kaputrana ya bunayya saur Sayyidina Mu'ad kaputrana hei anaking lamun anjeun salat maka hate sing ngarasa ieu teh salat nu terakhir urang moal bisa salat deui sing ngarasa ieu teh salat nu terakhir urang moal salat deui supaya naon serius nyaan dina salatna sing ngarasa salat nuter lalu di ujungnya disebutkan yamutul muslimu baina hasanatain hasanatin qad qadaha wa hasanatin yantadiruha jalma mun islamna bener maka eta jalma maotna teh diapit dua kahadean nu geus dilakukan jeung kahadean nu keur ditungguan ulama nyebat eta teh salat jalma mun ngajaga salat maotna husnul khotimah sabab berarti maotna geus salat keur nungguan salat eta kaul ti kawit Muad bin Jabal nyebat naon kaputrana amanat kaputrana. Halo Bu upama Imam Al-Ghazali mah kieu Imam Al-Ghazali mah nyebatna kieu sing mineng datang ka pakuburan ningali jalma loba nu dikubur di kaluburnya terus pikiran kieu ieu sakilo lobana jalma ngan saukur menta hayang balik deui ka dunya bari ngan saukur menta hayang sujud matak urang beuki sumanget ya Allah urang mah hirup keneh tah matak bakal sumanget dina ngalaksanakeun ngadegkeun kana salat nu 5 waktu. Tong mikiran duha, tong mikiran tahajud lah ulah jiga nu heueuh. Maksud abdi kieu pancek ajengan cenah lamun rezeki hayang loba, lamun rezeki hayang babari geura sing daraek duha, muhun dararuha ai subuh henteu. Mun hayang gede komara, hayang naik pangkat sing daek wiridan, komo hudang ti peuting, salat hajat, salat tahajud dilakonan eta teh. Ai lohor henteu. Nu kitu ngaranna morojulang. Ngalepaskeun pesing leres henteu morojulang ngalepaskeun pesing mengejar-ngejar janda yang di rumah justru jadi janda pan lieur heuh pan kitu ngaranna morojulang ngalepaskeun matak ulah nu pokok mah naon salat nu 5 waktu taroskeun ka Haji Rifki dina Fathul Muin mah aya naon disebatkeun haram hukumna jalma nu boga kodoaneun salat ngalaksanakeun salat sunnah haram. Ulama ini nyebat gitu sebab nu naon anu boga kodoaneun mah kudu konsen dina ngodoan salat. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah nyebatkeun naon jalma lamun sumanget dina sunnah tapi talangke dina wajib nu kitu jalma nu katipu ku hawa nafsu. Ada ayat tahajud mah disebutna keren ku batur. Bapak salat lohor moal aya nu muji Pak. Da batur ge salat lohor mah, da batur oge sarua, da eta mah wajib, tapi mun tahajud mah disebut, jalma teu rajin hudang ti peuting tahajud. Heeh. Leres henteu? Padahal saluhur-luhurna sunnah moal ngaluhuran wajib. Tahajud baik, duha baik, tapi ingat-ingat pokokkeun prioritaskeun salat wajib nu 5 waktu dalam rangka naon meh maot husnul khotimah. Insya nu kadua nu ngancam manusia suul khotimah teh nu kadua syurbul khomer minum minuman keras atau seluruh bentuk yang memabukan. Pak Ustad da abdi mah henteu narkoba henteu, da abdi mah henteu minuman keras henteu, abdi mah nganggona obat batuk. Nah aseri jika nu aya dus aya pada abdi
malam tahun baru isuk-isuk lah isuk-isuk terus malam tahun baru pendoba urut nu nongkrong barudak eta dudunya cangkang eta tah ulah disebut merek atuh cangkang nu kitu loba ari abdi mikiran cigana ieu batukna jiga guludug sebab buktina obat batukna beak loba da teu nyaho Pak ngan ngobrol jeung tatanggi cenah eta teh sok dianggo kitu naudzubillahi min taros ka pakadus taros ka pejabat-pejabat sok ka akang taroskeun naon Indonesia pencanangan Indonesia emas 2045 leres ente teu nyaho atawa ai dahar gratis na hayang sia teh anu kitu we teu nyaho halo pencananganna naon Indonesia emas 2045 ayeuna lamun generasi na marabok taleler sarelot jarudi online atawa offline rek emas kumaha nu mabok matong borok emas lempang geripu gara-gara sebotol minuman dia jalan sempoyongan hobi anak muda sekarang yang penting cek aing nyararaho aing kanu karari itu meni nyararaho aing mah. Halo Bu, halo. Sedangkan Rasul pan nyebatkeun naon? Ijtanibul khamra. Kudu ngajarauhan araranjeun kana arak, lain arak wungkul, narkoba, seapapun jenisnya termasuk anu memabukan kabeh oge jauhi. Sebab naon? Ummul khaba'ith, bibit rurujit indung rurusuh. Nu ngamabokeun teh ngajadi indungna kagorengan-kagorengan. Apan kapungkur teh dicarioskeun aya hiji lalaki eta pamuda mangorak keneh manehanana jadi tukang ibadah ka Gusti Allah malah manehanana jadi jalma bager ka balerea tatanggana oge ngarasakeun eta si pamuda teh bager ka bina-bina ngan di antara tatanggana teh aya awewe nu teu bener sok icalan surabi ieu make kieu ari kieu teh naon tanda kutip ieu teh surabi nya artinya mun ayeuna mah disebutna teh PSK kasal anjil PSK teh perempuan suka kajut situ perempuan suka kerja disebut nate kupu-kupu tapi da itu sebenarnya kupu-kupu malam tepas abdi makang sebab manehna mah beurang ge mangkal sudah bingung berarti kupu-kupu heeh beurang penting apa cek si Aril merenya pan si Aril ini hidup wanita si kupu-kupu malam bekerja bertaruh seluruh jiwa raga bibir senyum kata harus merayu memanja kepada setiap mereka yang datang cek si Aril terima kasih kalian luar biasa barang gitunya tanya ho nu viral mak ini hidup wanita si kupu-kupu malam teu nyahoeun lah bapak nyaho aing ge meunang ngapalkeun Pak ulah yang nurutan aing ngaos mah hayang serius sing aslina Pak tapi aduh serius teuing teh nu karasa ku abdi mun jamaah di imam ibu-ibu kitu pengajian da abdi tara heureui kieu tara nyanyi da eta teh darengdek mun teu darengdek baralik mata aing sakalian pengajian kieu masuk aya heureuyan teh maksudna kitu wios nyebunya ari intina madus eueuh heureuyan mah teu payu halo Bu awewe naon tadi teh kupu-kupu beurang ge mangkal kupu-kupu heeh si ieu awewe tatanggana si pamuda nu bager teh cek ieu awewe ka pembantuna neng susulan si akang itu cenah jelema bager hayang nyaho sugan we cenah kaberkahan pahamnya
Deh aing mah teu ngalalartieun. Tuluy ieu si pembantuna kumaha abdi ngobrolna teh. Pokona mah susulan ka dieu teteh aya penting. Mangkat si pembantuna. Kang cenah diantosan ku si bos. Bos mana? Bos Surabi. Aya naon? Aya penting Kang. Lah tepugu penting nate da upami dina kitab maka nyebatna jadi saksi kan memang abdi baluung mikir aing jadi saksi teh kumaha maksudna. Memang kan kitabna nyebatna jadi saksi. Tapi pokoknya mah aya penting we. Si pamuda ieu terus berangkat daekeun datang ka imah eta si awewe. Begitu geus asup pembantuna keluar panto dikunci. Di dinya aya eta awewe, aya orok, teuing orok ti mana memang teu dicaritakeun dina kitabna ngan parakiraan abdi eta ti pelanggan anu telat ngangkat. Kira-kira SD ngekeun kumaha abdi we. Pahamnya? Terus aya minuman keras. Cek ieu awewe, Kang, akang cenah jelema bager. Pokona daek teu daek akang ayeuna kudu milih salah sahiji maksiat. Rek numpakan abdi. Ulah seuri nyebut numpakan. Kang, bahasa Arabna kan wiko. Ari wiko naon? Waqa'a, wuku'. Berarti tiba. Ari tiba naon? Numpakan. Heh? Leres henteu. Ulah segala seuri geura. Ngaganggu aing beki lila ngajelaskeunana. Tuluy naon? Cek ieu si lalaki moal tiluanana oge maksiat ka Allah. Kuring moal milih. Cek ieu awewe akang teu milih teu nanaon. Ngan berarti akang abdi ngagorowok. Ke akang dipitnah, ke akang di RT-keun, dikaduskeun. Pahamnya di RT-keun nya? Berarti jalma kan ngagurudug dararatang. Bingung si Malakanjut. Si Malakama aing. Si Malakama ari teu nurut bakal digorowokeun nurut tapi eta teh maksiat. Mikiran dina hatena zina teu wani maehan mah komo. Paling nu gampang we naon? Minuman keras. Padahal si awewena teh geus make baju dinas, Pak. Baju paham baju dinas malam. Dinas malam teh baju bodas teh celana nu dongker make sepatu jenggel, luhur make topi, securi teh geuning aya bacaanna ning. Paneta dinas malam teh kitu. Halo Bu. Akhirna nu dipilih teh minuman keras. Begitu geus minum minuman keras, ngeplay, leungit akal, mabok, akhirna si awewena oge dizinai, eta budak orok leutik oge dipaehan. Maka saur Kanjeng Rasul ummul khobais, arak, minuman keras, narkoba, apapun bentuk yang memabukkan itu adalah induknya keburukan-keburukan. Numawi paket lengkap hindari naon? Innamal khamru wal maisiru wal angsabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Arak atau segala bentuk yang memabukkan termasuk nu kadua nyaeta perjudian rek online rek offline. Da ayeuna pan ngomong nak kieu moal mungkin budak urang judi. Budak urang mah di imah wae ulina ge paling ngoprek HP teh nyahoeun sia mah ayeuna mah judina di imah. Nyaho-nyaho ngajual imah we geuning. Ayanya Pak. Nauzubillahi min nya makana jauhi termasuk persembahan untuk berhala. Termasuk oge naon undi-undian, jauhi tate kotor, termasuk pagawean setan. Lamun hayang bagja jauhi, jaga anak-anak urang, dulur-dulur urang, keluarga urang. Sing inget Pak, moal aya nu leuwihnya ka anak sorangan tibatan urang indung bapana. Leres teu? Insya tilu nu matak nyababkeun manusa suul khotimah teh nyaeta uququl walidain, durhaka ka indung bapa. Halo Bu. Ingin ku dekap dan menangis di pangkuanmu sampai aku tertidur bagai masa kecil dulu. Lalu doa-doa baluri sekujur tubuhku, dengan apa membalas ibu. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh. Eta leuleumpangan wae indung narek ka mana nya?
Abdi teh eta pertanyaan teh ka Haji Iwan kemun panggih. Ai ibuna teh tukang naon terus rek ka mana kitu maksud aing teh. Atuh paribuan kilo lempang masuk da lieur. Halo. Tapi da eta pengorbanan saha? Indung bapak ka urang. Leres teu? Ngan nitip teh ulah sok dibeda-beda. Muhun saur Kanjeng Rasul nu paling matih mah indung. Tapi kade terus jadi ngalawan ka bapak. Kade. Cok indung nate aing nu ngakandung sia rek milih bapak atau rek milih aing teu bisa bu ibu ngakandung teh gawe saha leres teu aing nu nyusuan maneh ibu keluar cai susu teh tina dahareun tina nu dikonsumsi ku ibu aing nu neangan duitna saha leres teu matak indung nu ngakandung bapak anu ngayuga indung tunggul rahayu bapak tangkal daraja leres ente jadi ulah tuluy dibeda-beda matak disebut nage ukukul walidain lain indung wungkul tapi jeung bapa ari walidain teh dua jalma nu ngalahirkeun heupeuraku ngalahirkeun dua anak salaki ngalahirkeun nya henteu maksudna kerja bareng leres ente hah kunaon hayang balik oh. Halo, gotong royong, teraskeun, bu, nu mawi, ari urang dia haroyong teh putrana soleh solihah, nanya kanu pengker lah, hoyong putrana soleh solihah, serius ya, hoyong teh, aya di dia aya tangkal gedang, aya teh, aya tangkal gedang buahna naon bu, gedang, tangkal buah buahna buah. Tangkal sirsak buahna sirsak, tangkal kadu buahna kadu, tangkal buah naga buahna oh piraku naga sia teh buah naga tuh leres teu tangkal cau buahna nah ieu teh jadi tina anak kana tangkal maksud abdi kieu urang hayang budak urang turunan urang soleh jeung solihah ari turunanana gebleg jeung gebleghah rek kumaha leres ente rek sambung pucuk rek nyangkok halo da urang mapa kadang-kadang ku tangkal ku cau ge eleh ku cau sok cau akarna akar cau bonggolna bonggol cau gebogna gebog cau palapahna palapah cau daunna daun jantungna jantung buahna buah urang jelema matana jelema celina jelema irungna jelema bibirna jelema sirahna jelema awakna jelema leungeunna jelema sukuna jelema nah kalakuanana cau heuh atuh piraku kalakuanana geus pokona mah kitu we paham meureun nya leres teu urang mah ku cau ge eleh nu matak abdi nitip teh kieu hiji contoan mun budak hayang hade urang nasing hade ka indung bapak urang maka anak urangnya bakal hade ka urang leres teu nu kadua saur dawuh Rasul manahala walidun waladan min nahlin afdala min adabin hasanin eueuh pamere kolot kanu jadi anak nu leuwih hade tibatan adab anu mulya adab anu sae akhlak anu mulya ibu mere harta nurunkeun harta nyata ge sae ngan kadang-kadang sok jadi pahibut antara dulur jeung dulur jadi teu akur leres teu tapi lamun diberena akhlak nu mulia mah harta diturunkeun loba ge moal pasea leres teu ngan jujur abdi teu satuju jeung omongan netizen anu sangeunahna ngomong adab lebih tinggi dari ilmu atawa adab di atas ilmu pan aya nu ngomong kitu nya adab di atas eta teh bener tapi ari di atas mah kudu dua halo ari di atas mah kudu bapak calik di atas kursi berarti aya kursi aya bapak leres teh adab di atas ilmu berarti ilmu heula terus naon adab ari ieu dong ngomong jelema bodoh ngaji henteu sakola teu luhur tuluy ngomongna lemes di hade-hade ngajaga supaya teu dihina batur da puguh bodoh terus we ngomong
adab di atas ilmu daripada si itu cenah kasebutna jalma pinter manehna pinter ngaji manehna cenah kasebutna ustaz daripada si eta kuliah ge luhur tapi kalakuanna teh jiga kitunya mending kene urang jalma bodohnya cenah urang mah bagur ka batur teh da ieu cenah adab itu di atas ilmu lain sia mah atuh pa ari adab di atas ilmu mah aya ilmu terus aya adab matak abdi mah nitip naon ulah jadi alasan ngaji heula sing tamat ngaji heula sing bener sing pinter heula terus kalakuanana hade maka bisa ngomong adab di atas ilmu ongkoh bisa sombong tapi teu sombong ai nu bodoh terus beradab heuh pansa tuh da sia mah dikekes sakirupna oge kartos henteu maksud abdi bisi ngalemahkeun kana proses ilmiah da agama teh kudu dibela anak ku ilmu Pak. Ngabelaan agama mah kunaon? Ku ilmu. Halo? Halo? Ayo abdi panjang deui engke. Cenah kuduna mah agama nu melaan urang nah urang melaan agama. Maksudna nasib keberlangsungan agama di jalma-jalma termasuk di urang kudu dibelaan ku ilmu. Nya urang lamun make agama berarti dibelaan ku naon ku agama sok lieur ah. Halo Bu, geus pokona mah kitu weh. Nomor kaopat nu terakhir anu matak ngancam manusia suul khotimah teh nyaeta adzal muslim nganyeri sasama jalma Islam nu mawi hati lamun jalma zalim ka batur bisa-bisa eta dicopotkeun ku Allah Islam dina waktu maut. Hadirin saudara-saudaraku, ini AA bagian terakhir ya Bu ya. Halo? Ini semuanya pada sehat Bapak? Alhamdulillah. AA tidak akan lama ya Bu ya, udah malam. Jadi begini Pak, ada seorang ulama namanya Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah. Beliau ketika bercerita tentang siapa itu manusia, beliau menyebut manusia itu adalah makhluk Allah yang ketika baik saja ada buruknya, apalagi ketika berbuat buruk. Apa Bu? Manusia mah ketika baik saja ada buruknya, apalagi ketika berbuat buruk. Kasih contoh Ibu. Halo? Halo Bapak. Contohnya begini, kalau orang jadi dokter baik tidak Pak? Jadi dokter mulia tidak? Mulia atuh nolong orang yang sakit diobati supaya sembuh. Kan baik, betul? Tapi kebaikan itu ada sisi buruknya. Bisa jadi dokter teh berharap banyak yang sakit Pak. Karena kalau nggak ada yang sakit mah nggak ada yang berobat. Berarti tidak laku. Betul? Halo? Ini paham tidak nih? Kalau orang berjamaah di masjid baik tidak? Baik. Apalagi jadi imam tambah baik. Betul? Istiqomah berjamaah di masjid jadi imam dari muda sampai tua. Baik tidak? Baik. Ada sisi buruknya? Ada. Dia teh bukan istiqomah, kadang-kadang mah nggak mau diganti. Halo? Halo? Tidak bermaksud apa-apa Ibu, Bapak. Yang dimaksud teh begini, kalau kita berbuat baik saja ada buruknya, bagaimana kita ketika berbuat buruk? Oleh karenanya Rasul menyebut apa? Takufu syarroka anin nas. Jaga keburukanmu jangan sampai terkena orang lain. Berarti jangan zalim, jaga lisan, jaga tingkah laku supaya orang tidak tersakiti oleh kita. Rasulullah menyebut Bapak, umat Rasulullah dosanya itu siksanya ditangguhkan sampai di akhirat nanti kecuali dua. Satu, durhaka terhadap ibu bapak. Yang kedua, zalim terhadap sesama. Jangankan akhirat, orang yang durhaka terhadap ibu bapak, orang yang zalim terhadap sesama, di dunia pun Allah akan menyiksanya. Na'udzubillahi min dzalik.
Mata can bisa hade ka batur, can bisa nulungan batur, can bisa barang bere ka batur, minimal hirup teh ulah jadi cucuk dina hirup batur. Laras henteu? Laras henteu? Mun can bisa hade ka batur, minimal ulah goreng ka batur. Insya kesimpulanna lamun hayang ngamalkeun nu nembe innahu huwas samiul basir. Dina ayat ujung lapan gitu, sesungguhnya Allah zat yang maha mendengar maha melihat. Yakin teu? Yakin teu? Allah maha ngadangu yakin. Allah maha ningali yakin. Allah maha uninga yakin. Kakarek ngomong wungkul, kakarek pengetahuan wungkul, can ngajadi rasa taya nu riweuhna mah. Mana buktina? Buktina aya batur mah jiga nu heueuh, tapi mun eueuh batur sakadae. Leres henteu? Matak diajar naon? Urang ngarasakeun kana yen Allah teh maha ngadangu, Allah teh maha ningali, Allah teh maha uninga. Aya batur keur bareng jeung batur atawa keur sorangan angger hirup teh nuturkeun aturan Gusti. Mun cek si Sahrukan tema pan geuning aya janam dikelo met gay duria me yaha ho yaha ho yaha ho yaha kaise sarhade kaise majburiya me yaha ho yaha ho yaha ho yaha janam dikelo met gay दुनिया बे यहाँ हो यहाँ कैसे सरहदी कैसे मजबूरिया मैं यहाँ हो यहाँ saruri jika nu ngarti wae bahasa India ieu mah bahasa Arab hartina teh kieu ieu serius ya. Apapun halangannya, apapun rintangannya, aku ada di sana, aku ada di sana, aku ada di sana. Ieu teh keur bercerita tentang sepasang kekasih yang dia itu terpisahkan oleh jarak. Karena memang beda negara. Terus tapi lalakina ngomong kieu, pokona di mana wae keur kondisi kumaha wae sing inget ka urang, maka urang aya di dinya. Pokona mah dimanapun akan ada di situ. Pan Allah teh kitu, di mana wae urang eling ka Gusti Allah, keur kumaha wae urang eling ka Gusti Allah. Da Allah mah maha uninga, da Allah mah maha ningali, da Allah mah maha ngadangu. Leres henteu? Jadi ulah eleh ku si Sahrudin. Sarukan. Mudah-mudahan sadaya nu haladir sarehat dohir batin, paraos yuswa dina ibadah ka Gusti Allah. Mudah-mudahan rumah tanggina talentrem, turunanana soleh solehah, rizkina gampil seueur halal berkah. Mudah-mudahan di mana ninggalkeun alam dunia sadayana ditetepkeun iman Islam husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lana wa liwalidina amin. Taacan ditutup ku doa teu kaing wa kabubar. Kin doana ku kasepuhan. Sakitu anu kapihatur kirang langkung hapunten. Mudah-mudahan aya manfaatna. Khudna sofa wa da'ma kadar. Allahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.